Cukup barokah mah gaji gede ge riweuh geuningan ah. Nu hiji budak teh ngemeakeun motor gonta-ganti knalpot. Geus keseleun bapakna teh. Nu hiji deui ya Allah ya Karim Gusti nu agung. Gunta-gunta HP we. Kamari meuli iPhone 13, ayeuna hayang iPhone 15 nu Pro Max-na. 17 juta jang di ibok. Tong meuli dengekeun mahal. Oh, da teu barokah mah rumah tangga guludug geuningan. Naon teh rumah tangga guludug unggal panggih dor dah. Eta teh rumah tangga guludug. Ngajinya di bumi teh ngaosnya. Mahaji ulah putus asa atuh tina rahmat Allah. Sampurnakeun ikhtiar. Salaki pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Geus di sawah ge ngarit. Cek salakina teh asa nyareri awak teh muriang. Coba atuh mesen jukut ka Lajada. Coba majikan teh can aya aplikasina yeuh. Pan urang nyeri awak atuh na Shopee atuh bebas ongkos kirim. Ada eueuh atuh ajengan mun aya mah nek mesen cek pamajikan teh. Aya kitu. Da eueuh nya jukut na Lajada. Tadi nama mungel ngarit dan nyarari awak. Tapi da pejuang rupiah yang tidak pernah mengenal lelah. Salaki ibu teh pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah. Minggu ge ka sawah. Pan batur mah minggu teh pre. Saya mah macul.